Geus pinasti panggih jeung dua rupa perkara senang paselang jeung bingung kersani nu kawasa geus pinasti bakal panggih suka bunga jeung kasedih dua rupa nu tumiba kabeh jalma di dunya senang patumbuh jeung bingung eta geus tangtu kasorang kersani anu agung ku kersani anu agung geus pinasti panggih geus pinasti